Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ilmihi nafa'an barakatan wa la jinna qawlin mustajab. Kamari teh dugi ka Al-Maidah. Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah al-ayah. Palam makana bismillahirrahmanirrahim qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa nabi wa bi ulumi nafa mubarakana uradi mika wali nasi ajman palam makana mangka samangsa bukti min fadlil ilmi tina keunggulan ilmu til kalbi di sato anji naon ma perkara yarpa'u anu ngangkat iya'umak min kodrihi tina status na ieu kalbun darajat anjing wae lamun boga keunggulan mah bisa ngangkatkeun harkat martabat anjing eta sok dipake ngaburu sok dipake pelacak hai suyu bahu sakira dimenangkeun naon soiduhu morokna ieu kalbun lil mukmin pikeun mukmin asyarifi anu mulia pakai pamangka kumaha ida wujida di mana dipendakan naon syarful ilmi kamuliaan ilmu min hazal mukmin ti ieu mukmin pala yaripu mangka teu uninga sahadun hiji jalmi qadrohu kana kamuliaan ahad illallah subhanahu wa ta'ala moal aya nu uninga kana kamuliaan mukmin unggul Allah la yang duru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yang duru ila kulubikum. Allah teu pernah ningali dedeg pangadegna jalma, teu ningali kaset geulisna, tapi nu ditingali ku Allah manahna eta jalmi. Mantap moal aya nu uningan kamuliaan jalma kecuali Allah. Dari kamuliaan secara dohir mah bisa diaya-aya jeung bisa dijieun-jieun ari wungkul bungkus mah babari neangan bungkus nu alus mah ayeuna mah qala nyariosa Ibnu Umar radhiyallahu an annasu kulluhum mardo illal ulama fahum atibba'u annasu ari jalma-jalma kulum tegesna sakabehna nas mardo garing kabeh oge illal ulama kecuali para ulama pahum mangkari para ulama atibau pirang-pirang dokter waman jeung sajalma rodanu ngamaksud man asihata kana kasehatan faliyakrob mangka kudu ngadeketan ieu man minhum ti para ulama caketan para ulama. Fa inna nadhra mangka sayaktosna ningal ilaihim ka para ulama ibadatun kuningalina oge urang teh tos kenging ibadah. Langkung teh eta wal masyu sareng ari mapah mahum sartana ulama izun eta teh kamulyaan. Sok aya geuningan caritanya. Urang ge pernah ngalaman. Engko urang teh maturan pangajian guru, tapi urang teh bisa nyetir. Nu nyetir teh guru urang rek ngajina. Eta jamaah da suntangan teh lain ka guru. Ka urang nu turun di belah kenca. Aduh. Wal masyu mahum izun. Tuh, tingali we ari parasmana ari urang ngabarengan ajengan masuk dipayun yang satu dipayun. Sarengan akang. Wal masyu mahum izun. Wal aklu sareng ari tuang mahum sartana para ulama sipaun eta teh obat. Pernah sareng almarhum eta lain bohong, sareng almarhum Kang Kaji Jeje. Ari urang teu bisa nyetir teh keur eueuh pisan supir. Kapaksa anjeunna nu nyupir nyalira.
tapi tetap kedah direncangan. Muni era. Untung akang cerita mau kardus oge. Fa innahum mangka sayaktosna ieu para ulama. Kaumun eta kaum layasko anu moal kering. Naon jali suhum majelisna ieu para ulama abadan dina salawasna. Painahum sayaktosna ulama kaumun eta kaum layaspi moal layasko moal ngaraos uzur. Sahajali suhum anu calik sareng para ulama abadan dina salawasna. Paman mangka sahajalmi hafizo anu ngariksa ieu man hum ka para ulama, diriksa kahurmatanana, dijaga kahurmatanana. Hufizo tah diriksa ieu man. Wa man doya'a jeung sahajalma doya anu ngamemorekeun ieu man hum ka para ulama, kusima tah bakal dihancurkeun ieu man. Lah sok sanajan teu pernah mapatahan ka urang, ari dedeg pangandegna komo ku batur dikenal anjeunna teh ulama, ulah dipikang ngewa. Kila dicarioskeun mislul alim, perumpamaan orang berilmu, kamislil apori, sapertos tukang minyak. Ida utita di mana dipasihan anjeun bitoibi kana seungit pabahta meser anjeun ha kana ieu toib kana parfum. Wa ila jeung lamun teu wa ila jeung lamun teu meser tasolatah dugi ilaika ka anjeun naon raihatu toibati seungit na eta parfum. Wa kadzalika sareng eta nya kitu deui al alimu anu ari anu berilmu in afada lamun maparin faida. Ya alim annasa kajalma jalma min ilmihi tina ilmu na ya alim pabba mangka nyandak ieu nasa kana ieu faida. Wa ila jeung lamun teu nyandak tak sholat tak menang tak tepi ilaihim tak sholat tak menang sa ilaihim ieu nas barokah tahu kana kaberkahanana ieu ali. Kukumpulna oge tos baroka, sok sanajan urang teh can bisa nyerap jeung ngamalkeun petuahna kitu. Barokah-barokah ku kempelna. Wakila sareng dicarioskeun mislul alim ari perumpamaan orang berilmu kasajarotin eta sapertos kentang kalmu samarotin anu berbuah. Kula maharokta samangsa ngoyak-ngoyak anjeunna kana sajarot. Inta fa'atah maparin manfaat ieu sajarah bisa mariha kalawan bubuhanna ieu samro kurang diuyak-uyak atuh buahna teh naon marurat bisa dialap manfaatin buahna. Wa ilam tuharik jeung lamun teu ngoyak-ngoyak anjeun ha kana sajarah lam yaskut tamwala gelag alaika ka anjeun min ha tina sajarah naon saeun hiji perkara oge. Wakila sarang dicarioskeun mislul alimi, perumpamaan orang berilmu kan nahlati eta sapertikeun lebah. Lebah anu sok ngasilkeun madu. Yakhruju anu kaluar min batniha tina beuteungna ieu nahlat. Naon sifaun obat linnasi pikeun jalma-jalma. Sohi ieu mah hadisna oge. Bahwa tina nahlah ayana obat teh wahwa sareng ari ieu sifat teh al aslu eta madu
Pakazalika mangkae tanya kitu deui al-alimu ari anu berilmu yakhruju kaluar min afwahil ulama'i tina pirang-pirang lisana para ulama naon syifaun obat lil asoti pikeun anu damal maksiat. Naon madu'na teh nahlahna mah tadi para ulama na. Naon madu'na sipa'na eta lisan mulia'na para ulama teh obat keur urang nusok maksiat. Luzumul amali bil ilmi tetepna amal ku ilmu. Wa qala Abdullah bin Umar radhiyallahu an al-alim ari anu berilmu tabibud dini dokter agama. Wad dirhamu jeung ari duit da'uhu eta panyakitna ieu din. Fa ing kana mangka lamun bukti sal alim nu berilmu at-tabibu dokter ya juru eta berjalan naon ada'u panyakit ila nafsihi kana dirina alim pakai payudawi mangka kumaha nyageurkeun ieu alim goeru kasalian alim. Yeah. Cek tadi teh jalma nu berilmu teh obat duit teh penyakit lamun di dokter aya penyakit kumaha rek nyageurkeun batur nyageurkeun soranganna oge teu acan tiasa. Ya tingali gara percakapan ayeuna Robiah Al-Adawiyah sareng Hasan Basri. Kila dicarioskeun pihi dina ieu kaol na ieu makol. Wa ghairu taqiyya ya'muruna sabituqo tabibun yudawinna sawahwa maridun wa ghairu taqi jeung ari anu teu takwa ya'muru eta marentah ieu ghairu taqi annasa ka jalma-jalma bituqo kana katakwaan anjeunna teh teu takwa tapi marentah ka jalma mah nitah naon nitah takwa. Tabibun eta teh dokter obat yudawi anu ngobatan ieu ghairu taqi tabib teh annasa ka jalma-jalma wa huwa sareng ari ieu tabibna teh maridun eta gering jalma gering ngobatan batur. Qolat nyarios Rabi'atul Adawiyah lil Hasan Al Basri hazal bait tak kana ieu bet. Oh, ari nu palalinter jeung anu berilmu mah. Siiran ge ku siiran deui diwala. Kan Robiah Adawiyah teh nu dilamar teh kuasa Mbak bisa nya. Dina ukun teh ari Robiah Adawiyah anu seorang waliullah teh ti golongan istri. Fa'ajabat ras ngawalar sal Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala li Rabi'ah khudhi bi ilmi wa la tanzuri ila amali yanfa'uka ilmi wa la yadrurka taqsiri. Subhanallah. Kudi kudu nyandak anjeun saur Hasan Basri kaneng Siti Rabi'ah bi ilmi kana ilmu kaula wala tanduri teu kudu nempo anjeun teh ila amali kana pada melan abdi tingali we ilmu abdi keun pada melan abdi jiga kumaha we yan pauman paat ka anjeun naon ilmi ilmu kaula wala yadrur jeung moal ngamadaratkeun ka anjeun naon taksiri kekurangan kaula
kan dilontarkan pertanyaan teh geuningan ka Siti Robiah Adaw Siti Robiah Adawiyah teh ngalontarkeun pertanyaan syaratna anjeunna hoyong nampi kana lamaran Hasan Basri teh dina ukum teh kitu. Di antawisna nu dilontarkeun teh kapan? Perihal anu akidah samia anu poek teh kumaha patarosan dua malaikat engke di alam kubur saur Siti Robiah teh abdi tiasa ngawaler moal. Kumaha engke nalika hudang tipa kuburan di alam masar gambaran abdi teh bakar sapertos kumaha engke tiasa ngawaler. Hasan Basri teh ari kitu. Mantak pantes si dauhan ayeuna Robiah Adawiyah. Ghairut taqi ya'murun nasa bittuqo tabibun yudawin nasa wa huwa maridu. Mapatahan ka batur padahal sorangan oge naon? Geri nyage mere obat ka batur padahal sorangan ge butuh obat. Albabu sani ari bab anu kadua fil muallim, seorang guru ya. Kamari mah ilmuna ayeuna bagian muallim ke bab terakhir ta'lim. Sifatul muallim ari sifat guru al-muharati. Anu al-muharatu eta gaduh kemampuan wal amanatu sareng kapercayaan. Kudu kitu seorang muallim. Gaduh kemampuan bari amanah. Kemampuan keur ngawuru, kemampuan keur ngadidik, kemampuan keur jadi nyontoan. Yajibu wajib non ayakuna yan bukti sa mu'alimu seorang guru mahiron, mahir, pinter. Ipanin dina hijipan yu'alimu nungawurukan ye mu'alim hu kana iepan. Abdi nama sanren 15 tahun teh kurtiasa jurmiah wungkul. Nges wurukan jurmiah ke baru dakte. Abdi mamung tiasa sapina hungkul masantren saya ratek geus nyeun pelang si gede pesantren khusus Sapinatun Najah. Teu kudu maksakeun anu can mampu mah. Nu mampu nu mah aya di urang we. Wa yakuna jeung yen buktos ieu muallim teh tahirul qalbi suci manahna walisani suci lisanna. Wa yakuna sareng yen buktos muallim tebi atuh hoyong dikategorikeun muallim. Wa yakuna sareng buktos ieu muallim nazifan eta bersih anil gibati tina gibah pagawean unggul. Wa adlan sareng adil fid dini dina agama can bisa. Keur sorangan oge apal unggul ilmuna amalna mah jauh. Wa nasihan jeung anu nganasehatan pi jamil umuri dina sadaya pirang-pirang urusan. Wa mula iman sareng anu tentrem pil aisi dina kahirupan. Da sok sanaos ayeuna saurang muallim da sami wae jalmi aya nuju riweuhna, aya nuju rinehna, tapi sakumaha riweuhna teu kedah nembongkeun kariweuh di payuneun anu diwurukan ku urang. Profesional menjadi seorang guru. Wasyarifan jeung kamulyaan pinasabi, wasyarifan jeung mulia pinasabi dina turunanan. Wa kabiron sareng langkung kolot pisini dina yuswana. Walayakuna sareng yen ulah bukti ye mu'alim ghuduban, ghuduban eta babari ambek temperamental. Walayukholito wa ala yukholito jeung ulah cacampuran ieu muallim jeung cacampuran ieu muallim asultana ka pamarintah. Wa wala yulabisu jeung teu make ieu muallim adunya kana dunya bisigul bisaglihi ku kasibukanna muallim an amri dinihi tina urusan agama na muallim. Wa an Mu'ad bin Jabal radhiyallahu an idza kana di mana bukti sal alim nu berilmu rohiban eta nu resep pid dunya dina masalah dunya kana bukti naon majalis satuhu
majelisna ieu muallim ziyadatan eta tambah lil jahili kana kabodohan jahlan kalawan bodoh saeutosna alim rogiban fi dunya paingan dina suabul iman aya ulama dunya jeung ulama akhirah rogiban fi dunya anjakalna teh nya oge aya majelis majelisna teh kalah nambahan kabodohan kitu bahkan walil fajri jeung kana kalacutan pujuron kalawan lacut sayaktos wa qala Anas bin Malik radhiyallahu an qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ulama umana rusuli malam yukhallitu sultana walam yadkhulu fid dunya fa idza khalitu as-sultana wa dakhulu fid dunya fa qad khanu li rusula fagtaziluhum wa tarizuhum al ulama wari pirang-pirang ulama umana urusuli eta nu megang amanat para rusul malam yukhalitu salagi can cacampuran ieu ulama as-sultana ka sultan walam yadkhulu jeung teu asup para ulama fid dunya dina haliatun faida khalitu mangka di mana cacampuran ieu ulama as-sultana ka sultan wa dakhulu jeung asup ieu ulama fid dunya di dunya faqad khanu mangka nyata hina hianat faqad khanu mangka hianat ieu ulama lirusula ka pirang-pirang rasul fa tazilu mangka kudu gagancangan anjeun ka para ulama ya tijal wah tarizu jeung kudu ngariksa anjeun ka para ulama hukia dikaitkeun Abi Ja'far al-Hindawani Abi Ja'far Hindawani yuhka dikayaskeun an ma'ruf al-Qurhi katampi ti ma'ruf al-Qurhi lama mata samangsa pupus saha Abu Yusuf rahmatullahi alaih lam takun tebukti naon min niyati tina niat abdi an ahdoro kana yen ngahadiran abdi bijana jati kana janajahna Abu Sufyan cek saat tadi teh ma'ruf al-Qurhi Abu Yusuf sanes Abu Sufyan Abu Yusuf pupus saur Abdul Qurhi teh saur ayeuna ma'ruf al-Qurhi teh moal ngahadiran naon sababna paina sayaktosna ieu Abu Yusuf kana bukti Abu Yusuf yadkhulu eta asup Abu Yusuf di umuri sultan dina pirang-pirang urusan sultan paroa itu tuluy ningali abdi ka Abu Yusuf qobla ayyud pana dina sameh yen dipendem ieu Abu Yusuf fil manami dina nalika nuju kula ngimpen kata di teh ma'ruf ngimpenkeun Abu Sufyan Abu Yusuf terjadi we percakapan antawis ma'ruf sareng Abu Yusuf pakultu mangka nyarios kaula saur ma'ruf lahu ka Abu Yusuf ma fa'alallahu ta'ala bika ma eta naon fa'ala nu midamel saallahu gusti Allah bika ka anjeun naon nu midamel ku Allah ka anjeun tadi teh Abu Yusuf teh kumaha? Kana yadkhulu fi umuris sultan. Qala Abu Yusuf gofaro tos ngahapunten li ka abdi sarobi pangeran abdi. Kultu ngucap abdi. Bimaza? Karena naon dihampura anjeun. Padahal katawisku kaula manjeun teh yadkhulu fi umuris sultan. Qala Abu Yusuf binasihi ku nasihat kaula lil muslimina kaum muslimin ternyata anjeunna teh ku cacampuran jeung sultan di samping eta oge ayeuna anjeunna gaduh jamaah anu sok dinasehatan ku anjeunna ayeuna cacampuran jeung sultan oge maksudna mah rek
ngontrol dengan nasihatan sultan supaya tetiba ngamadaratkeun jadi umatna. Ruwat atuh kitu mah pantabahtu tuluy hudang kaula minal manami tina sare. Pasyahidtu mangka nyaksi kaula janajah tahu kana janajah Abu Yusuf. Terasa angkat. Terasa angkat. Ruwat tak deulah. Kenging ngahukuman dohirna wungkul ka para ulama mah. Teu pedah ayeuna jadi watim pres tuluy ku urang dihukumi eta ulama teh ulama suwi naudzubillah. Teu kenging kitu. Justru jadi penyeimbang di mana seorang sultan dan seorang pemimpin ngaluarkeun kebijakan anu teu sapagodos jeung ajaran agama aya kapan anu ngontrolna hari dicaketan hari nyaketan para ulama. Wajibatul mu'alim, kewajiban mu'alim hiji al-muro'at wal-ikram. Muro'ah ngariksa, wal-ikram jeung muliakeun. Kadieu bisi supage toenje ente dimukimkeun di mana we tempatna. Sok sanajan boga Istiqlal 2 ka 3. Yajib wajib awalan dinamitina alal mu'alim ka seorang mu'alim ida ji'a di mana didongkapkeun bimu betadi'i kana jalmi anu ibtida ida ji'a di mana didatangan gitu ieu mu'alim bimu betadi'i ku anu ngawitan belajar mubtada ibtida. Naon ayu ro'ya yen ngariksa ieu mu'alim hu ka ieu mubtadi. Wa yukrimu jeung ngamulyakeun ieu mu'alim hu ka mubtadi. Wa yu'azziju jeung ngababetah ieu mu'alim hu ka mubtadi. Ila yaumin dugi ka dinten kana buktos ieu mubtadi mu'annisan eta ngaraos betah, ngaraos ludeng, senang ieu mubtadi mahu sartana mu'alim. Bebetah heula. Aya santri anyar ke langsung ayeuna. Adieu, botakan sia. Adieu, pangulikeun udud, bebetah heula. Nepi ka ari geus betah mah da kumaha-kumaha oge da geus betah ieu manehanna. Li annal mubtadi'a sayaktos nanu ngawitan, santri enggal we geus satu mubtadi teh. Katoiri eta sapertoskeun manuk. Al-wahsyi anu liar linghas layakni su teu ngaraos senang teu ngaraos betah moal ngarasa betah ieu toer ila bitalatupi kecuali ku lemah lembut fa inal ilma mangka sayaktosna ilmu asyakku eta leuwih berat alaihi pikeun mubtadi wa maru jeung leuwih pait ieu ilmu. Payajibu mangka wajib naon islahuhu ngabebetahna ngamaslahatkeunana ieu mu'alim alama kana perkara yak tadi anu ngadago ieu emak hi ka ieu mubtadi toba'an kana tobe'atna ieu mubtadi. Pelajari heula watekna sapertos kumaha. Oh, ieu mah cara ngajarna teh kudu kieu. Si anu mah cara ngapingna teh beda deui. Da memang kitu, beda hulu, beda pemikiran, beda deui karakterna oge. Kudu beda-beda deui urang ayeuna ngalakukeun oge. Teu bisa disaruakeun kabeh. Palebah dinya urang pentingna perlu apal karakter budak teh. Kama sapertos perkara kola nu ngucap Nabi alaihi salatu wasalam al ilmu murun faj'aluhu huluan bitalatupi wa ta'atupi. Sau Rasul al ilmu ari ilmu murun eta teh pait. Faj'alu mangka kedah ngajantenkeun anjeun kabeh kana ilmu huluan kana janten amis. Bintala tupi ku kalembutan, wataat tupi jeng kasih sayang. Walayub idu jeng ulah
ngajauhan ieu mualim, wala yabudu ulah ngajauhan ieu mualim hatta la yusma'a, sahingga teu di kuping naon kalamuhu cariosan ieu mualim, ulah jauh teuing ngawurukanna. Wala ya'malu jeung teu migawe ieu mualim bi amrihi kana urusan sorangan ieu mualim. Ulah sibuk wae ku pagawean sorangan nepi ka poho kawajiban. Sok sanajan ceuk bari basana nu dipapatahanan teh kursa urang, santri urang teh tetep wae eta kawajiban urang nu dibikeun ku Allah ka urang. Da eueuh budakna gering aya hiji oge, ai diri maneh kitu lain papatahan. Sarua we urukan. Ta'dibul muta'alim, ngadidik seorang murid. Dua kewajiban mu'alim. Hiji mura'at wal ikram, dua ta'dibul muta'alim. Ngadidik seorang murid. Sumayyab tadi'u tului. Santri enggal, sanian kaduana bita'dibi. Eta ngadidik. Suma bita'lim. Cuma bita'limi tului ngawurukan. Pelajari heula karakterna. Tului kakara diwurukan sesuai karakter manehanana. Fa'inna ta'lima saya tosna ngawurukan. Layumkinu eta temungkin ila ba'da ta'dibi. Ia layumkinu temungkin ia ta'lim ila ba'da ta'dibi. Kecuali nasa ba'da ngadidik. Di annaman karena saya tosna jalmi laisa nutu ayah lahu ka'man. Naon adabun tata krama laisa tah teu aya lahu pikeun man naon ilmun ilmu anger tina dohir urang ditingali nama man laisa lahu adabun laisa lahu ilmun jalma teu boga tata krama sarua jeung teu boga ilmu tashkhisu tabi'atil muta'allim diagnosa tas histe lamun bahasa mantri upen tobiatul muta'alim tobiat seorang murid jadi diagnosa urang teh tobiatna seperti kumaha wallahu a'lam bissawab.